menang teh mangga. Eta dasarna saya ieu na ih payeuna. Menang sia ge aing. Deui, barugana kumaha nya teh aing oge tong nanaonan. Sabarahan eta atuh? 15-2. Naon? Itu? Itu. Heeh, anu kitu teh naon teh? Lamuru cek amang. Naon kitu teh? Tol eta. Hah? Tol. Kan engko tudin, ieu mah eh hey, ya tokol tah. Anu kita seberapa? 152. Ieu 252 anu ieu 10.000 3. Heuh nawarkeun tah awar eta sia teh. Sia teh. Wah sia hayo. Kocayannya. Heuh kumaha atuh sia teh sukan. Oh aya ciki arek ieu nancalana. Mung galak aing ge boga kene. Mah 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 boga cenah pa tuh. Lah aya dak salakina cicing. Ieu mah teu aing mah terang-terangan bangsatna ge teu. Keur ngamuk itu teh. Aduh marahan ya. Ih, kau. Ayah udah hiji deui ye. Ya bikin ya. Ngus bikin sumpah hiji deui. Oh, pakan beki mah. Pakan ke mana? Eh, akan ke mana? Kohok, geseun seta kohok. Wah, deui. Lain lu mah nanya ke mangnya di channel video kelek remong. Atau untungan tilu ieu. Mau badak-badak teh inget teh. Kelek gitu geus kelek. Kelek si jurik sia, kelek aing bobol. Ah. Tah. Tah hidung panjang teh geuning. Naon? Buru eta sabaraha? Hidung panjang. Juri teh. Iya tah cekel. Iya tah nganyuk deui motor. Mana? Motor di halangan ku rabu. Oh, heueuh nya. Ya teh 10.000 teh genep. Oh, video. Oh, guys. Tengah repok. Hidung panjang. Ngangkat-ngangkat lawan lain. Sabar hiji eta teh mah. Tilu. Tilu. 50 sabar aha itu teh. Opat 5. 10.000 opat 5. Opat. 5. Eh. 10.000 5. Hilang panjang. Botol sepuluh. Botol saha? Botol maneh eh botol maneh. Hei. Curi teh hayang teh kababayan aing salah. Joget geus bawa ekor. Joget naon? Joget kumaha we dan nurutan. Kongkong. Si Dopi ketemu Rina bulan lalu. Itu sabaraha? 10.000. 10.000 teh. 5 ogoh ibu 5. Abis, iya ladangnya kelan HP ya, Mang sabaraha? Heh, sarua keun eta lah. Ida moal abi mah yang gratis. Ah, mah gua edan. Akeun kena HP lah tutulut aing mah. Atuh tuh. Gua cucungah garan bawa burung. Hai burung sok reunian wae. Hidung panjang, hidung panjang. Urih sih. Marah sana. Eh. Urih. Rasa naon? Rasa naon? Untuk kati deket kan cungik aing. Cungik aing halus deh. Ribut. Rasa naon? Dak tinggal lima ke daster. Aduh ya Allah Gusti Nurwet daster ketip angin Gusti Nurwet dekok. Dekok. Belakok. Eh rocet. Sabodo aing udah kenyawan ku sararea. Tuh aing betul tukangan-tukangan lah. Naon, angin mah mau kurunan. Aduh, nasi tangkurak itu bakat mah bulan oblong sih tau. Coba tiup, suling nak. Oh, kenal lah. Tak tinggal di dakwah si Joli. Sudah percaya tuh, kain. Tinggal di tayo. Pasangan, seri tinggal ini. Dadak. Ieu teh asli ieu nya. Hayu mah cikarana nu kahiji. Hayu salah kana. Jeung anu nu katilu mah eueuh kabar ieu teh di kamarana bubur. Anu tos ngadukung, atur nuhun, atur subscribe, nya teu acan subscribe channelna supaya leuwih semangat nyieun konten kelek remongna di channel Robi Darwis nya. Anu tos subscribe, atur nuhun. Support terus pokoknya nama channelnya supaya tambah maju. Aing molotot mau namakeun ka aing tinggal itu si bapak. Aing keur ngomong pan meneleng babi. Sosorian wae ki geura calana maneh nya eh. Wah, ayo cicengan giran. Yang tai. Porosotkeun geura. Ih ampun aing. Jadi dia ya jelema rame bener asli.